Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami Sim Kuring nyaeta Jajang Nurmansah. Sim Kuring di dieu bade ngawakilan ti kelas bahasa, ngawakilan loba pupujian. Langsung bae. Eling-eling dulur kabeh, ibadah ulah campole, berang peting ulah wele, bisinaka burupae, sabab urang bakal mati, nyawa dipunggut ku gusti, najan rajanya krawati, tebisa nyingkiran pati, karasana kersakarat, nyerina kaliwat-liwat, karena ibadah diliwat, sarang ngalakukeun sholat, kaduhung liwat kalangkung, tara nyembah kayang agung, sakarat nyeri kalangkung, jasad kebenang-enambung. Cukup kenapa sih nak? Tos wae sakit tuh tisim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.